Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid. Sekedap deui pangaosan dikawitan. Kamantenna dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wadil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'alahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila hadratin nabil mustafa Muhammadir rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ahlil qubur minal muslimin muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wasdadina wajadatina wali amamina wa amatina wali ihwani akhwatina wa akhwalina akhwalatina wa masyaihina wa puqahina ulamina wa abnaina wa banatina wali marhaquna alina khususan larhim khususan larhim gua panabahum khatahim lahum wa la fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya silma qasidina wali salamatina wali qad hajatina wali subuti imanina wali sihati washamradana wali salai abadan banatina barukati umil qur'an al-fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'budu illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah
illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Minallahi narjul gufran Ya Rabbana Ya Karim Ya Rabbana Ya Rahim Antal Jawadul Halim Wa Anta Ni'mal Mun'im Amin Ya Allah Ya Rabbul Alamin Para ibu, para wali pangusaha sadayana, sami-samiku, sinungkul rahmat. Anggon dipayun urang sesarang urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina santen ieu urang masih tiasa dikersakeun ku mantenna. Tiasa kempariung di ieu majlis naraga urang ngalaksanakeun di antawis kewajiban urang buktosna atawa ilmi. Anu kamudah-mudahan riweung kempel urangna saat ieu urang diserangan kenying lungsurna rahmat ridho magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Suatni wassalam pamudah-mudahan tetap terus cemeras disolimpahkeun ka jujurang sadayana Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulguruna para sahabatna tabi'in tabi'atna sinareng umat mantena terus cemeras turut temut ngalaksanakeun ajaran anjeunna. Anu mudah-mudahan kalebet urang sana diangkeun umat kumantena. Para ibu pangasana sadayana sung biasa satacan alak jengken kana madrasan urang sasarangan urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan naon rupi no jantan pamaksadan pamangsa sadayana bawa pamaksadan dunjawiyah pamaksadan uhrawiyah pamaksadan pribadi pamaksadan kulawargi pamaksadan kamasyarakatan mudah-mudahan penggagampilan kalancaran kalau subhanahu wa ta'ala tanggopi jalanana pi syaritanana kemudah-mudahan narupi pi maksad gurang sadayana enggal dikun kalau subhanahu wa ta'ala kalayan ayadina ridho mantena wadu-wadu urang anu karasa anu kasainan pasian musibah cocok itu damang kalau subhanahu wa ta'ala sama itu damang anu panyawatna boh nu caket ngetebihna istri pamagatna sepu anu amna melusus anu ayah di kampung lewis yang kedara amang nasat ayana tamina busnetan amin oge anu sanesna om sanesna kedara amang mudah-mudahan sebetul damangna di pasien kasobaran kata wakalan ku subhanahu wa ta'ala oke mudah-mudahan enggak desa-desa kuma biasa bihari kalau subhanahu wa ta'ala para putra putri urang anu jung ngalaksanakeun talabul ilmi di maya talabana bono sakolana di pasantri di maistalimna di kawitan tingkat RA di kanu kuliahna mudah-mudahan sebuah talabna dua paring kagampilan kalancaran kesehatan kecerdasan kalau subhanahu wa ta'ala paparin ilmu nuseur manfaat masnat heratna atau ilmuna tiasa bekel kangwaran jenah tiasa ibadah kalau subhanahu wa ta'ala atau orang gen sami para ibu para bapak sami-sami orang ngeraya dina tobi ilmi bahwa mengundang kesasihan mudah-mudahan orang gen pasien ilmu anu manfaat kalau subhanahu wa ta'ala dan mudah-mudahan urang dipasian kakiatan atau topik daya kalau subhanahu wa ta'ala sehingga urang tambih ilmu urang disarangan tiasa tambih dina katakan urang kalau subhanahu wa ta'ala wadwadin para wali sadayana njung ngalaksanakeun kasabitiar para paribu di mana kasabna we kana anu kasabna anu halong subhanahu wa ta'ala bahwa anu buruh anu dagang anu tani anu janten padamal anu di lembur anu panyabaan mudah bonus buat kasabna paparin kagampilan kalancaran kesehatan subhanahu wa ta'ala
paparin rezeki anu seueur halalan thayyiban awe dina kabarokahan aturan pasien kagiatan kaum ngalaksanakeun tasyakurana mapolahkeun rupi-rupi kanikmatan dianggo ibadah Allah Subhanahu wa taala. Warga-warga orang ibu muslimah anu nasihat nyuka kandungan di mana ayana nucakan tebihna busa anu di kampung banyak di kampung Leuseu anu jeung Randung sana ayeuna di antawisna Ibu Aas, Ibu Tita, Ibu Anis, Ibu Teti, Ibu Ai, Ibu Ulpa, Ibu Yani, Ibu Mima, Ibu Sofa, Ibu Ella, Ibu Sri Rahayu, Ibu Nur Halimah. Mudah-mudahan nasabat ngandungna aya dina pangraksa panjaga Allah Subhanahu wa taala, diraksa anu ngandung ka dina kandungna atawa dina kasehatan, disehatkeun ibu anu ngandung sareng disehatkeun budak anu di kandungna atawa dina waktu ngahirkeun, pamudah-mudahan dipasih kagampilan kalancar kasalametan Subhanahu wa taala, salamat anu ngalahirkeun, salamat anu dilahirkeun, kan mudah-mudahan tamurang kali dijantenkeun jalmi solih sadayana anu tiasa ibadah ka Subhanahu wa taala babakti ku maula kana jati buramana dijantenkeun jalmi manfaat ka muslim-muslimat sadayana. Atuh nu teu acan dipasihan katurunan, mudah-mudahan engke dipasihan katurunan ka Subhanahu wa taala anu saleh sareng saleha sadayana. Arah karun pas ngantunkan di poin karamatullah ibu orang sadayana sepuh-sepuh orang, wari-wari orang tatanggi orang, guru-guru orang kaum muslim-muslimat tamina anu engkakim karamatullah di kampung Leuseu bisnaena manghamima terasa bingkaina oge kamu arah karuhun anu ayah di lingkungan picung buake jumaidina bagi sona semenemina, mudah-mudahan aran jenut hari-hari ambar aja kan tos. Mudah-mudahan aranjeuna dalam barianna rahmatullah Subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna dihapunten dosa perdosana tas temeras dilungsuran rahmat di dongkol Subhanahu wa taala agar diangkat umat ku Rasulullah sallam kalangkeng sapati mantenna jaga di yaumil qiyamah. Ala hadhihi niyat al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mudah-mudahan doa orang yang dijabah ku Subhanahu wa taala. Pariwa pangasan sadayana urang ngalajengkeun hanca deresan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sareng wajib. Naon tarku jami'il muharramati. Yajibi sareng wajib tarku jami'il muharramati ngantunkeun sadayana diharamkeun. Wanahu wanahu murat wanahi murataki biha wanahi murtaki biha sareng ngalarang mencegah gitu anu ngalakonan kana eta paharaman. Wanahi murtaki biha sareng nyegah kanu ngalakonan eta paharaman. Waman uhu tegas nama nyegahna itu si jalma. Waman uhu tegas nama nyegahna itu si jalma anu ngalakonan karena paharaman. Kohron kalawan maksa, kawan dipaksa. Minha tina itu paharaman. Minha tina itu paharaman. In qadaro lamun kawasa si mun kawasa si jalma
In qadara lamun kawasa si jalma alaihi kana itu men alaihi kana itu nyarek kana itu nah kana itu nyegah teh ya. Alaihi kana itu nyegah. Wa ila lamun teu kawasa wa ila lamun teu kawasa lamun teu mampu wajaba wajib. Wajaba wajib alahi kasih jalma ayun kiro yen inkar si jalma ayun kiro yen inkar si jalma dalika kana itu ayena paharaman dalika kana itu paharaman bikol bihi kalawan hatena si jalma biqalbi kalawan hatena si jalma wa mufariqatu mawadil masyati wa mufariqatu mawadil masyati sareng misahan atau ninggalkeun gitu ninggalkeun tempat-tempat pamasyatan pamufariqatu mawadil masyati sareng ninggalkeun tempat-tempat pamasyatan wal haram wal haramu ari anu sebat haram wal haramu anu sebat haram ma eta perkara wal haramu anu sebat haram ma eta perkara tawa ada anu tos ngancam anu tos ngancam Allahu Allah sa Allahu Allah murataki bahu kanu ngalakonan itu perkara bil ikobi ku siksaan wawa ada sarang tos ngajangjian Allah wawa ada sarang tos ngajangjian Allah tarikahu kanu ninggalkeun nana itu perkara bisawabi ku ganjaran wawa ada sarang tos ngajangjian Allah tarikahu kanu ninggal kajalma anu ninggalkeun itu perkara bisawabi ku ganjaran Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna masih napasal kewajiban kajalma anu mukallaf itu mukallaf. Wayajibu sarang wajib. Wajib kajalma anu mukallaf nyaeta anu dipayun anu baligh tur boga akal kitu tarku jami'il muharramati ngantunkeun sadayana pirang-pirang diharamkeun wajib kajalmi anu mukallaf anu baligh sareng boga akal disagedengeun kamari eta tipadresan tipayun nyaeta kewajiban mukallaf teh ngalaksanakeun anu dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala kitu oge kewajiban pikeun mukallaf deuih nyaeta ngantunkeun sadayana paharaman-paharaman ngantunkeun sadayana anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bo eta mah paharaman anu boh aina
alitna boh agengna itu bono diharamkeun sifat nanon ayeuna sa alit atawa ageung itu wajib ayeuna dikantunkeun itu. Para sadayana margi upami tema jalmi ayeuna ngalaksanakeun anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu paros dipayun eta pamit mah jalma hoyong kalebetkeun jalmi anu juhud itu maka sok kantunkeun anu diharamkeun ku Allah itu kantunkeun anu diharamkeun ku Allah takun jahidan bakal janten anjen jalma anu juhud itu lawan margina margi da jalmi ayeuna ngalaksanakeun paharaman teh itu anu dicegah ku Allah eta teh akibat jalmi tina ayeuna hirsu atau hubudunya itu hubudunya margi hubudunya teh mangrupikeun rasu kulli khotiatin mangrupikeun sumberna setiap kaawonan gitu upami parantos dina jiwana hiji jalmi kaancikan ku hubudunya gitu hubudunya maka bakal timbul ayeuna eta jalmi wantun ngalaksanakeun paharaman-paharaman nu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para asbab kuasa sadayana pados urang ayeuna tiasa naon ngantunkeun paharaman tangtos urang kedah uninga mangun anu diharamkeun ku Allah gitu kan. Dan urang kedah uninga kana sadayana diharamkeun ku Allah pados urang ayeuna tiasa ngantunkeun nu diharamkeun ku Allah da moal ayeuna jalmi ngalak moal ayeuna naon ngantunkeun diharamkeun ku Allah upami eta jalmina teu uninga teu apal kana diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala gitu maka misti urang kedah ayeuna nganyahokeun kana sadayana perkara anu parantos diharamkeun ku Allah ka urang urang sing uninga kana sadayana perkara anu ku Allah tos diharamkeun ka urang kanggo naon supados urang tiasa nebihan kana diharamkeun eta kumargi jalma anu teu uninga kana kaawonan jalmi teu uninga kana diharamkeun tangtosna geun bakal tumiba bakal ngalaksanakeun kana diharamkeun eta nya danaon janten urang ayeuna naon pados tiasa ngantunkeun paharaman teh sing uninga heula mana atuh diharamkeun ku Allah teh kitu kan nya da mun geus kitu nya urang saena upami urang teu uninga bakal kumaha bakal terjerumus kana naon kana paharaman matak sing uninga anu diharamkeun ku Allah teh itu mana ayeuna naon pada melaboh pada melan nya pada melan ayeuna dohir boh ayeuna pada melan batin aya anu naon paharaman anu naon pada melan dohir nya dohir geun anu pada melan batin anu naon dilaksanakeun ku manah nya pada malan partos mana tun diharamkeun ku Allah teh ya pada urang naon ya pada urang tiasa ngantunkeun
sok mana atun diharamkan ku Allah teh mana ya jarang mana ribu dalam kalau pantai gen orang teh wajib ngantun ke nu diharamkan ku Allah tak supados orang tiasa ngantun ke nu diharamkan Allah teh orang kedasing uninga heula mana anu diharamkan ku Allah teh gitu bahwa anu diharamkan non aina bahwa anu dilaksanakan ku anggota dohir orang atanapi ku anggota batin orang ku mana orang dah sapertos atuh parebu sadayana anu aya naon diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh nyaeta ngabohong terus aya naon ngabohong atanapi dieu sapertos dicontohan ku musuh disebatan ku musuh nih terus aya kal ukil walidaini sapertos doraka ka ibu rama diharamkeun ya teh ya diharamkeun diharamkeun milaraan kana janten ibu rama inung bapa diharamkeun waqot irrahmi megatkeun tali silaturahmi diharamkeun wasur bil khomri nginum arak diharamkeun waqot lin nafsi aina bunuh ngabunuh diri ngabunuh awak-awakan waktu riba nuang aina non riba wazina sarang zina itu nah teras naon ngabohong tian tawisna milaraan kon ibu rama megatkeun satu rahmi ayeuna teras tadi nyaeta inum homar ngabunuh aina batur ngabunuh aina awak-awakan ngabunuh pembunuhan gitu atau bunuh diri kan sami atanapi teras aina ngabohong teras aina upat simuat nunon eta ayeuna secara anu ayeuna dohir urat anu aina gasab urang aya naon maok urang ngarampok nyopet eta naon dohir teh nya diharamkeun atanapi anu hubungan sinarang batin maneh ujub kade ujub teh eta diharamkeun ujub bangga bangga diri asa benang urang katanya urang tiasa aina naon ibadah tiasa benang urang urang tiasa ngalaksanakeun kasen asa benang urang ujub takabur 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 sombong asa naon ayeuna leuwih asa langkung ti batur urang teh takabur teras hasud ya hasud keuheul kana milik nu aya di batur eta pan pada malan hate teras aya ria nya ria pada malan hate teteh nu diharamkeun tau pami urang tos uninga kana diharamkeun bo anu hubungan sinarang anggota dohir anu atapi anu hubungan sinarang lawan batin urang bakal ayeuna ngantunkeun kitu bakal jadi kada uninga heula itu anu diharamkeun ku Allah itu padahal aya naon urang ngantunkeun da jalma teu apal mah teu apal kana diharamkeun bakal tijurumus eta jalma kana ngalaksanakeun eta anu diharamkeun itu padahal uninga teh kumaha carana padahal uninga urang aya kana diharamkeun teh seueur carana teh boh ku jalan naroskeun urang teh kana uninga urang teh teu uninga taroskeun kana naon uninga atanapi urang ku seringna urang angkat kana majlis-majlis ilmu majlis taklim insyaallah dina deresan-deresan anaon ayeuna ku para ustad para anaon ayeuna ulama bakal didugikeun tayeuh mah nu dipiwarang ku Allah tayeuh mah diharamkeun ku Allah bakal didugikeun sehingga urang uninga jadi
ulah naon urang teu uninga, tapi urang teu aya tarekah, teu aya usaha, teu aya kasab, urang hoyong uninga. Urang teh teu uningan mah diharamkeun ku Allah teh nya. Tapi urang teu aya tarekah, teu aya usaha. Naroskeun teu urang teh ayeuna urang atuh angkat kana naon tempat-tempat pangaosan, tempat-tempat ilmu teu urang teh. Akhirna saumur-umur urang naon moal moal apal. Nalika teu apal teh ya, tadi bakal ti jurumus ngalaksanakeun paharaman eta. Itu. Enten sok urang naon ayeuna kedah aya urang ayeuna usaha urang. Ikhtiar urang pados urang apal mana diharamkeun ku Allah teh itu. Para sebab kasan sadayana jalma anu naon mah anu beragama mah gitu. Insyaallah moal naon moal ayeuna tumiba dina ayeuna paharaman. Moal tumiba paharaman. Jalma anu beragama mah itu. Balik tajama anu sok ayeuna ngalaksanakeun paramah teh taun jalmi-jalmi anu ayeuna tos taliputan ayeuna nafsuna itu tos ayeuna ingkar itu ingkar kalau subhanahu wa taala atanapi parantos ayeuna kalindih ayeuna hawa nafsuna parantos ayeuna kagoda ayeuna ku setan. Lamun teguh pageuh dinanya pangagama mah insyaallah moal wantun ngalaksanakeun diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di nalika hiji waktos nuju ngalaksanakeun paharaman teh teh mungkin nuju naon ayeuna nuturkeun hawa nafsuna nuturkeun pangajak ayeuna setan. Jadi nalika naon teh nalika jalmi ayeuna ngalaksanakeun paharaman teh engal naon engal ayeuna sadar engal ayeuna urang kembali kanu jalan anu dipikarido ku Allah. Jelas teh urang teh naon hiji waktos mah urang teh bakal naon hiji waktos mah tangtos hingga saat mah urang teh naon ayeuna ngalaksanakeun diharapkeun ku Allah akibat urang ayeuna naon teh kalindih ayeuna ku naon nafsu amarah itu atanapi urang ka naon goda ku naon pangajak setan itu tak engal urang ayeuna sadar engal ngeun pangampura ka Allah Subhanahu wa taala engal wangsul deui kana ngalaksanakeun anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala ulah tong hoy wae tos terang ieu teh teu kenying tos terang ieu teh haram urang ngalaksanakeun ulah tong hoy wae teras dilaksanakeun etos uninga tos naon mah engal urang sadar. Wa na'u murtaqibiha sareng kewajiban mukallaf teh disagedengeun anjeunna kedah ngantun keunu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta mencegah ngalarang nyarek kajalmi anu ngalakonan eta paharaman gitu. Dirina kedah ngantunkeun kana paharaman oge kedah nyarek kedah ayeuna naon nyegah itu mencegah kajalmi anu ngalakonan kana paharaman aya jalma nuju ngalaksanakeun paharaman ngalaksanakeun diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala kawajiban kanggo mukallaf kedah ayeuna nyarek itu carek. Jami teh naon katingali nuju naon ye nuju ayeuna ngalaks paharaman urang apa nuju naon ayeuna upat simuat atau teu nutup orat jami teh teu naon aya nuju urang uninga engal kurang teh geunggeureuhkeun engal kurang teh ayeuna naon caram gitu. Caram aya teh
memang naon abotnya, memang berat eta teh kang urang teh nya berat. Urang ningali jampi ngalaksanakeun paharaman nuju ngana opat simuat nuju ana apa teu nutup orat atawa nuju ana urang katingali eta mah teh naon ye aya maok nyanak barang batur urang apal nuju jam teh ana surbil khomri nginum arak nginum nu dia ngahweureukeun urang uninga engal urang kedah ayeuna mencegah dicarek ku urang ditoel ku urang digenggeureuhkeun ku urang dicaram ku urang da urang apal kitu. Sok kalawanon paksa eta teh in qadara upami mampu upami kawasa kana ayeuna urang mencegahna. Upami urang mampu, upami urang kawasa, urang tiasa, karena enak nyaramna, enggal caram ku urang. Disaur kanyu rasul gen, man ro'a minkum munkaron, pal yugwairhu biadihi. Itu. Upami jama, sisa jama ningali tianta aranjen, karena pamunkaran, sok pal yugwairhu, robah. Genggereuhkeun teh hiji padamelan nu kalintang memang non teu setiap jalmi tiasa mampu itu ngalanaon ngalaksanakeun ayeuna nahil munkar itu nahil munkar carana geun kedah naon kedah sae deui kitu memang kedah ayeuna naon bil ma'ruf kedah deung ku cara jalan nu sae itu amar ma'ruf bil ma'ruf ke amar ma'ruf sami kedah ku cara anu sae. Nahil munkar ogen sami kedah ku cara anu ma'ruf anu sae itu. Kunul sae itu. Wa jadilhum billati hiya ahsan itu. Jadi ku cara anu sae non ogen non urang mencegah ogen itu. Para semua sadayana. Atanapi urang bilih teaman naon urang anu naonana anu ngalaksanakeun paharamanana bilih teaman naon urang hiji waktos ti soledad ngalaksanakeun diharamkeun kalo subhanahu wa taala teras kubatur diemutan teras kubatur ditoel digeuing urang kedah nampi urang kedah narima kitu da kadang-kadang jalmi sok tara nampi upami naon ayeuna nya kadang-kadang mah paminoan ditoel di naon ayeuna di emutan teh itu aya nu sebagian manuk manu kalaka malik ngewa kanu naon kanu ngamutanana bisi naon terjadi ka urang gitu nya urang anu naonana anu ngalaksanakeun eta paharaman teras ku batur diemutan ditoel digenggeureuhkeun wayahna urang kedah jembar maneh urang kedah nampi kana pangemutan eta nu sanes wargi urang da kituna teh anjeunna dasarnya ka urang nyaheun ka urang nyata bisi naon bisi cilaka si cilaka teh nuju naon poin diteraskeun teh itu di ka urang naon nalika nilai batur ka ngalaksanakeun kawonan urang wajib ngageureuhkeun wajib naon nahyul munkar atuh bisi teh mah bilih urang nu ngalaksanakeunana teras ku batur digenggeureuhkeun ku batur diemutan urang kedah jembar manah urang urang kedah naon ayeuna nampi nganuhunkeun da eta teh dasar tina kanyaah kitu anjeuna ningali urang dina jalan anu lepat kitu bisi naon cilaka ulah kalaka urang ayeuna malik ngewa marik geuheul kanu geunggeureukeun rek nyalametkeun rek nulungan piraku rek dicarekan
urang naon rek naon katabrak gitu nya. Di jalan urang rek katabrak ku batur naon didudut gitu nya. Pira ku rek kalkah nyarekan gitu nya. Ya. Kalkah rek nyarekan. Na mane jeung naon ngadudut urang teh. Rek cilaka teh rek aya motor rek katabrak. I, uang berang tereng nong alaksana kawan tereng nong picilakain itu kubatu di emutan dah itu. I kanjeng Rasul man ro amin kumin kon. Eta in kodaro alaihi wa illa wajaba ali ayun kiro dalika bi kolbi upami te mampu urang aina ngalarang urang mencegah maka wajib kanggo mukalab teh nyeta inkar. Inkar kana paharaman dilaksanakeun ku eta jalma kitu ku hatena upami urangna teu mampu kumaha sanaon teu wani kitu nya teu mampu teu kawasa kana urang nyarek sok sieun kumaha maka urang inkar ku hate. Urang naon aya inkar ku hate kana eta padamelan kaonan dilaksanakeun ku eta jalmi ulahnya tujuan. Ulah urangnya tujuan, ulah galaka urang resep, tapi urang hate mah henteu panuju. Hate mah henteu aya henteu nyaluyuan kana eta padamelan teh kaeta padamelan dilaksanakeun eta jalmi. Nah, inkar ku hate urang itu. Eta teh malpikeun minimalna itu paling genawan paling minimal nyata cara ngilmun karteh inkar ku hate itu urang ulah nyatujuan ulang urangna ulah pipilueun itu nah teh ulah nyatujuan ulah resep karena eta pagawean dilaksanakeun ku eta jalma gitu. Saur kanjeng Rasul man ro'a minkum munkaron fal yughayyiru biyadihi fa illam yastati pabilisanihi fa illam yastati pabiqalbihi wa dzalika ad'aful iman itu. Man ro'a jama anu ningali absor anu ningali anu ningali anu uninga itu di antara aranjeun itu. Gitu. Eta kasana umat. Jadi sanes ayeuna ka anu ka para sahabat anu waktos harita nuju ayeuna dicanak ayeuna naon dicanak ngobrol ku Kanjeng Rasul. Tapi kasadayana umat. Surkani Rasul man ro'a minkum munkaron. Jadi hitobna teh tertujuna teh itu. La sanes eka para sahabat anu nalika nuju ayeuna sasarengan ngobrol sareng Rasul tapi kasadayana umat gitu nyata termasuk ka urang gitu munkaron kenapa munkaran non munkar teh ari munkar teh padamelan anu teu dipikarido ku Allah perkara anu teu dipikarido ku Allah boh ucapan boh padamelan ya. Jadi munkar teh hiji perkara anu teu diridoan ku Allah eta munkar boh eta mah cariosan cariosan ngabohong panon teu diridoan ku Allah aya naon aya upat simuat urang ngomongkeun kawunan batur eta teh teu diridoan ku Allah kan. Atanapi padamelan, bo aya padamelan. Tadi tea ngarampok, gasab, aya naon ayeuna maok padamelan. Isadayana perkara anu teu aya ridho Allah, bo aya ngalangkungan cariosan, bo padamelan eta munkar namina. Ari ma'ruf sawangsulna perkara anu aya dina ridho Allah itu eta ma'ruf anu dipikarido ku Allah boh ucapan boh cariosan eta ma'ruf namina maka sok lamun ningali kana batur teh ngalaksanakeun hiji hal anu teu dipikarido ku Allah itu munkar kawajiban kedah ngarobah
ku panangan. Ya apa ulama non nafsiran nyata ku kakawasaan kemudian pemerintah non ayana panghanapna meureun RT RW nya terasna ayana kepala desa eta wajib naon boga kakawasaan eta teh itu kakawasaan ya nya wonang gitu wonang ayana pangnom minimal hanapna RT ayana nya nilik-nilik aya naon hiji jalmi ngapamungkaran gitu robah kunaon wewenang kawasanana itu ya teu kawasa kunaon kakawasaan ku panangan da urang rakyat biasa atuh sok pabilisanihi ku cariosan urang da urang lain naon lain aparat lain pimpinan atuh ku cariosan urang mah di naon di cariosanan ku urang teu mampu keneh ku cariosan maka tah nu minimalna nyaeta pabikol bihi ku hate itu ku hate inkarnate itu ngan eta mah murpikeun ad apul iman pang lemah-lemahna iman eta murpikeun aqalu samratil iman pang minimalna pang alitna buah tina kaimanan jadi anu aina pang alitna tina buah kaimanan teh nyaeta nalika ningali pamungkaran inkar ku hate lamun teu inkar inkar acan ku hate berarti teu aya buahna iman teh tak kitu teu aya buahna di pang ageungna mah paminawan pangguna iman buah kaimanan eta tiasa nyegah ku panangan secara kewenang tiasa nyegah ku lisan eta berarti hebat imanna teh itu hebat iman teh upami teu bisa nyegah ku panangan ku lisan maka cegah ku manah nyaeta inkar dina hate berarti masih berbuah imanna teh masih naon aya nya aya kaimanan eta salit berbuah ngan salit alit buahna teh nyaeta naon aya teresep wae kana naon pamungkaran teh upami teu inkar-inkar acan gitu maka teu naon teu aya nilaina iman teh itu teu aya berbuah gitu eta eta wa muparokatu maril maksiati sareng wajib deui pikeun mukalaf teh nyaeta ninggalkeun tempat-tempat pamaksiatan tinggalkeun tempat pamaksiatan ningali nuju keur ngarang pamaksiatan urang teu sok cegah ku panangan ku wenang cegah ku lisan teu mampu ku lisan cegah ku aya mana inkar mana boge urang kantunkeun eta tempat pamaksiatan teh kantunkeun ulah cicing wae di nya tantunkeun sok tinggalkeun tempat-tempat pamaksiatan eta wajib eta wal haram ari naon ai haram teh mata wa'ada Allah murtakibahu bil iqab wa wa'ada tarikahu bis sawab eta merupikeun patokan haram nyaeta perkara anu tos ngancam Allah kajalmi nu ngalakonanana kunaon ku siksaan diancam ku Allah jaminu ngalaksanakeun paharaman diancam ku iqob ku siksaan itu iraha di akhirat tibana iqob nena di akhirat itu eta teh naon sanes Allah dolim sanes eta mah atas keadilan Allah keadilan Allah atu Allah teh dolim pang kitu mah mabanyiksa kasaka jalmi sanes dolim eta mah atas keadilan ti Allah subhanahu wa taala itu diancam ku Allah oge mungkin wae naon ayeuna dihampura mungkin dihampura mun jaminan naon ayeuna tobat lamun babalik pikir tobat nyungkeun pangampura biasa naon di dimaafkeun ku Allah gitu moal disiksa naon aya di dimaafkeun ku Allah
Oke, dijami anon dijanjian ku Allah kanungan tun kenana bisawab ku ganjaran setiap urang ngantun ken paharaman eta teh diganjar. Urang teu ngabohong diganjar. Urang kiwari tepat simuat diganjar. Di setiap urang ngantun ken nu diharamkeun ku Allah meunang ganjaran eta teh. Di naon ayeuna dilaksanakeun ayeuna bakal diancam ku Allah ku siksaan di akhirat upami dikantunkeun maka dijanjian ku Allah ayeuna ku ganjaran eta urang teu ngalaksanakeun ayeuna berarti diganjar eta margi naon ayeuna urang turut kana naon piwarangan Allah Subhanahu wa taala. Allah kantunkeun sami naon di akhirat eta ge naonna teh dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala teh. Da dunya mah sanes tempat ganjaran, sanes tempat nyiksa. Tempat didamal dunya tempat beramal tangke itunya akhirat jaminu ngalakonan paharaman bakal di ikob ku Allah atas keadilan Allah jaminu ngantunkeun paharaman maka ku Allah dijanjian aina ku sawab ku ganjaran gitu eta paharaman itu ai wajib sawangsulna wajibnya naon aina dijanjian ku Allah ku naon ku pahala upami dilaksanakeun naon diancam ku Allah kanu ngantunana ku kusiksaan eta wajib kanggo nu ngalaksanakeun kewajiban dijanjian ku pahala kanggo nu ngantunkeun kewajiban diancam ku Allah kusiksaan itu urang ngalaksan kewajiban maka tos dijanjian ku Allah dipasian pahala urang ngantun kewajiban diancam ku Allah kusiksaan eta nyanten wajib ka mukallaf angsuran deui nyaeta kedah ngantunkeun paharaman-paharaman supados urang tiasa ngantun paharaman teh kedah sing uninga heula manu diharamkeun ku Allah. Paras uninga urang kedah sing aya usaha urang hoyong apal ku jalan eta mah mangga carana mah bade naon naroskeun bade urang nyata sering angkat kana pangosan kana tempat majlis naon ilmu insyaallah bakal uninga. Oke urang kedah ngalarang nyaram kajami anu ngalakonan kana paharaman upami kitu gen urang kawasa lamun teu mampu kedah inkar dina manah gitu. Oke ngantunkeun kana eta tempat pamaksiatan. Mudah-mudahan basadayana terasa sim kuris manfaat kang urang sadayana oge hapunten nu kasuhun mang eta macanak nu sanata Allah Subhanahu wa taala ngepatkeun kabaran sim kuring hapunten atuh ka kene sim kuring waalaikumsalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad